pada Jumat lantaran aya sababaraha urang pagawe hayang milu ngaji usul maka ayeuna rubah kana poe Minggu pagi baheula nama Jumat pada Jumat walaupun kula teu inget ngajere karena kuari segala ingat Masya Allah tek beta didampingan nu sabelah ieu teh Abah Agrat Mitoha berarti nu sabelah Kiai Ahmad Wa berarti tah anu tadi diceritakeun ditembakan teh jadi roti teh ieu ngadampingan digigireun ses tuh kan poara luar biasa eta teh kan teu ujug-ujug ngaji Kiai Ahmad teh kan kalau berarti kan kalau dites heula 9 masalah Abah almarhum teh kuat berarti dites dibiati mun sia bisa ngajawab 9 masalah jadi kiai sia tapi lamun teu bisa ngajawab 9 masalah mondok deui sia asana lamun teu dibodoli geus lah bandingan terjadi bener ya Allah ya Rabbi Masya Allah takbe dikirimanlah masalah begitu datang ka dieu kudu dibuka wa langsung ieu teh 9 masalah can dibacakeun geus dibacakeun jawabanna oh 9 masalah can dibuka dibacakeun jawab eta takarak jadi kiai sia dia niat ngaji aing di dieu tuh kan gitu kan tuh asana ieu lamun aya kiai nu kos kitu kuari wah bau kadena eueuh kabeh ieu teh parah kan eta teh ieu Kiai Ahmad di dia tes deh parah luar biasa Masya Allah huma sunnatun wa yahillu ahdu yawadin alaihima wa tasihul mudadalatu ala sihamin rame be mun urang ngomongkeun baheula mah kos karitu ieu teh baheula ya Allah terus ngaji mingping luas datanglah ke tahun 2000 wafatlah Abah teh ieu geus dipersiapkeun almarhum almaghfurlah guru urang sataun heula mendampingi tek be ngaji begitu ieu kan teu ujug-ujug nu kukula diomongkeun teh ya digerokeun heula almarhum almaghfurlah Abah Uci teh ku Abah pitah di mutolaah ieu kitab siang ngaji ke poe Minggu kunaon begitu di mutolaah teh ngebleng teu kadeuleu ieu kitab teh hese teu kabaca bebeja ka Abah teh teu kabaca Abah carekan luar biasa nuber nempona teh deuleu polototan itu dia tek di polototan dia tuh tetap ngebleng ya iya coba Masya Allah tek datang ke isuk-isuk iya teh siap-siap di kitab teh diserahkeun ku Abah Uci harita ka Abah almarhum Abah Dimyati tah ampun teu mampu jeung teu bisa leungit kabeh ilmu ngaji di mana bae leungit kabeh begitu diperintah teh ya leungit kabeh ngaji aprak-aprakan kawetan ngaji aprak-aprakan kulon leungit kabeh ilmu teh geus tungkul tak langsung harita keneh memeh berangkat ka dieu teh Abah ngaji calangap sia ci takara calangap tak di Ciduan coh begitu di Ciduan kabeh ngajemlong ilmu kadareuleud deh tuh kan lilih bantrak Masya Allah mantakan kula teh kan kamari ngomong ieu nu nyiduhan kuari ka mana ayo Abah mah tak be kakak aji da di ciduhan geus tak be ieu kuari almaghfurlah eueuh ieu nu nyiduhan eueuh aya haji pendo doang hafid mangkana ieu Masya Allah ayo coba ya Allah ya Rabbi aduh ieu teh tuh berarti kan teh sambarangan Abah teh almarhum baheula parah luar biasa
tahun 90 pula teh ya kala benda kerep Cirebon cak guru pula guru Kiai Abdul Qadir tia bin ieu tia ajengan Zaini tia bin ajengan Muslim nusok dicaritakeun ku guru urang tia nya nama tah ieu dagang es di luhur kapal Belanda make bata pesawat SSB pesawat lempang nyana di luareun SS hiper gideg Belanda lain sama nea ini berarti kan itu hiper lain nempel jadi kapal balap juga kapal berarti kan di luareun kapal turun pesawat Belanda menang hidayah KB gara-gara dagang es doang tekudu hese eta tekudu pos haji pudoli subara nya nama dagang es doang matakan geus kuari mah ieu ustad kiai geus dagang es we kabehan gitu kapara kiai muslim teh ya boga adi ajengan kaukab abah agrat baheula teh ya ngaji di ajengan muslim ieu hadratus syekh guru orang Al Habib Lutfi pertama masantren umur 9 tahun teh di benda kacengan kaukab tadi di sejak pertama teh tetek ieu matakan sering ngobrol ke jengkola pertama kadija umur 9 tahun tuh acengan muslim acengan kaukab kakadi eta teh anu istimewa sangat luar biasa acengan muslim punya keistimewaan acengan kaukab punya keistimewaan mu ajengan muslim bin ajengan soleh pendiri pertama anu ngabuka di benda kerep berangkat tahun 93 kalau balik cak guru teh ya cak guru begitu dek balik teh kamu tohawi pulang berangkat ke Mekah tahun ini kalau salaman be cek kula teh di hate utusan ajan saja nitah ka Mekah gitu tuh abah ayan nih tanah hari itu buka duit mah hese lah batu orang mondok ngarokok benang di kolot nitah ka Mekah segala artinya mun kita geus buka perusahaan kamu tahun ini ke Mekah atuh kumaha kolot aing bae bieu keur carita balik takarak diuluk salam assalamualaikum Waalaikumsalam abah geus diuk make kaos caklek diuk sia wadaw tarekan asana ieu bisa terap asana ieu teh bener gitu diuk sia geus deui pula kakarak datang kita diuk ngageter-geter sia ku guru sia kan kita ka Mekah berangkat tahun kita ka Mekah waduh can aya telepon mari can aya HP can aya HP kok nyahueun Masya Allah coba Haji Pedi boro-boro ngadengnya nama digerokeun di rewa dia ieu dihareup ka tengah ieu mah sakadengean torek ieu mah tapi ieu kan ieu Gusti lagu di Cirebon guru ngomongna di ditu di Cirebon abah kaula di dieu di Cilongok kok kadengean suara ka ditu ieu kuluhum nu torekna saha ya Allah ya Rabbi gitu begitu bersiap-siap saya cak bola tebak kan iya kan belajar manasik teu kudu belajar manasik ya atuh deuk kumaha belajar ieu teh ibadahna ditu bakal bisa sorangan siang ke ditu bahkan ke kiai bakal nanya kabeh ka sia ka ditu ji nu bener teh ieu geus atuh titah ulah ngaji atuh ngeunaheun lah berangkat ke Mekah bebederan asli sugan aya ieu teh belajar manasik henteu sugan nanyakeun kieu kitu henteu jak geus dicak abah teh engke sia bakal bisa sorangan kiai bakal narangakeun kabeh di kunaon datang ka King Abdul Aziz baheula mah hiji keneh di berbagai negara cara lain cara kuari terpisah aya nu mere kitab leutik beres Masya Allah eta teh begitu dibaca teh hafal sanggeusna hafal aya jelema nu bahasa Inggris kurang ngarti walaupun teu bisa ngomongna aya nu bahasa Turki kurang ngarti walaupun teu bisa ngomongna ieu hebat amat bener aya permasalahan teh
baheula kula teh ngabarengan teh jeung pertama almarhum almarhumah Kiai Soleh Gandaria nyana saksi anu sangat luar biasa nyaksi jasa teh eta teh masya Allah ternyata bener aya masalah naon be kula dijelaskeun anu beres begitu de balik eta kitab di bandara kula langsung lagi teh ilmu ilmu masya Allah atuh geus kos awal deui sama sekali tapi kan jelas geus pernah hebat kan eta teh kan itu kan ya Allah ya Rabbi tuh tak ieu tia luar biasa abah almarhum teh datang kadinya hadena teh ditempelkeun ka Haji Pendi teh ilmu geus nya mah teh nempel bagi ilmu di Haji Pendi aing teh Gusti Nu Agung teh ieu lah aya kekuatan nu sangat luar biasa abah almarhum teu bisa sambarangan eta teh mentakan almarhum almarhumlah guru urang ge ieu cacak syariat mun teu diciduhan ku abah ngepleng kabeh ilmu ieu teh ih sarua jeung kula ya Allah wa tasihul munadalatu ala sihami wa tasihul munadalah wallahu a'lam.